Nadoman anu bieu teh sakumaha anu tos diuningakeun ka sadayana anu sarerea dianjurkeun kudu apal. Anu lamun seuk apal kana nadoman eta mangka salamet tina sagala rupa balahi dunya jeung akhirat. Ieu nadoman nu eta teh adalah nadoman nyarioskeun kaagungan junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ngan ukur 10
poin. Sebab lamun jelema dek nyarioskeun kaagungan jungjunan alam, ya ku para ulama didawuhkeun, lau anna min syajaratin aklamun wal bahru yamudduhu, lamun bae sakabeh tatangkalan anu aya di muka bumi tuluy dipake pulpen, lamun bae dangdaunan anu aya di muka bumi tuluy dijieun kertas, lamun bae lautan anu sakitu legana di alam dunia ieu tuluy dipake mangsi. Dipake mangsi rek nuliskeun kana kaagungan jungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam takdiri sakolani maleh nu mampu sakeceret oge maleh nu mampu. Mangka ieu mah kewajiban urang minimal uninga kajungjunan urang kaagungan nu 10 rupa nyaeta nu aya dina nadoman lam yahtalim. Hiji, jungjunan urang mah tara ngimpen nu sanes hiji tah. Dua, jungjunan mah salalamina tara pernah angob teh wae. Tilu, jungjunan mah tara kaeunteupan laleur reungit cadung. Malah bujeng-bujeng dijuju meneng geus 1400 tahun yang silam makamna can pernah akan ningali reungit, ningali laleur. Ya, ge kaopat kaagungan jungjunan nyaeta tara dipangkaburkeun ku sato lingas, malah di mana angkat-angkatan jungjunan sato lingas kabeh rimil dina jubah anjeunanna. Kagenap jungjunan urang mah ningali kapayun sareng kapengkerte rata, teu aya bedana ningali kapayun tapi ketinggal sakabeh anu ditukang. Katujuh, jungjunan urang mah manahna cadukulem. Sok sanaos soca nama kepenggabung osok anjeuna ngantuk manusiawi ngaranna, namung manahna cadukulem. Numatak tong kaget di mana jungjunan dina hadis dina keterangan korejat gugah kulem malah dugi kakerek cenah, lajeng anjeunana teu kantos wudu deui langsung salat mujuh nah we. Da jungjunan mah ya manahna tara naon, tara kulem. Sok sanaon socana naon. Jadi socana mah beureum, ari manahna mah nyaring, ya teu daekeun kulem. Beda jeung urang, ari urang mah panon bolotot wae, hate mah sok naon. Nah gitu. Nah itu berarti beda jeung jelema biasa. Nomor sabariji ah? 7. Kadalapan, jungjunan mah di mana-mana anjeunna calik sareng saha wae ngadeg sasarengan jeung saha wae, tetep anjeunna pundakna ngaluhuran nu sejen. Tetep pundakna ngaluhuran anu sejen. Oke, kaagungan jungjunan mak anjeunna ya nomor 8 tara katingal tapak kahampangan di muka bumi, tara katingal kalangkang di muka bumi, sok sanaos kapanasan ku panon poe. Ya, lajeng oge jungjunan anu terakhir anjeunna lahir ka alam dunya parantos di sepitan ti kudrat. Salawat Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Di mana jelema kaayaanana nu saperti kitu sahari-harina, berarti jelema eta apakah jelema biasa atawa nepi jelema luar biasa, sarupa jeung urang atawa teu? Tah urang supaya apal kitu kasareanya. Ayeuna erek kaul ngarah ka bawa muludan ieu
nempelkeun kana maulid jungjunan ieu teh nyaeta budakna Haji Uwah ti Rancamalang nu ngaranna teh saha Muhammad Abdurrahman Saleh. Sabaraha tahun eta umurna teh? 10 tahun. Alhamdulillah geus katalar Al-Qur'an. Alhamdulillah sok sanajan kakarek Fatihah unggul jeung kulhu. Sabab Fatihah jeung kulhu ge da naon? Kitu nya. Ya. Tah kitu ayeuna yeuh geus bisa kuro doakeun ku sararea. Sing ilmu na manfaat barokah na Quran jadi budak anu soleh nya anu ke diriungkeun jeung riungan jalma nu saroleh luangkeun khususna ieu umum nama anak inju urang sarerea pe kasep kadinya sing alus ya ke dicecep aeh poho aya berita duka moga-moga kamuludkeun ke sarerea. Nyaeta garwana kersana Haji Oban Cibabat hari Haji Oban teh putrana kersana Guru Mulia Abu Ya'lon. Nah, nyaeta putuna Eyang Cibabat ya. Ya garwana anjeunna maot parantos dipayun neme mulih karahmatullah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun jenenganana Ibu Haji Irah binti Bapak Naim ya binti Bapak Naim. Oke, berita-berita duka nu mendadak salah satunya jang Ustadz Oom di mana eta babaturan akang nya di Budisari Kalajiwa. Oke, okay, ya alumni jemaah haji Timelong Bapak Haji Rosidin ya, name sababara dinten. Oke, okay, kamari jemaah haji 2015 nyaeta istrina Haji Ujang Citapen ya, jeung seueur deui doakeun ku sadayana mugi Gusti Allah nampi kana iman Islamna ngahapunten sagala rupi kaluluputanana. Mugi Gusti Allah mugakeun lawang langit kangge arwah aranjeunanna, malungsurkeun hujan rahmat ka aranjeunanna, alam kuburna dijantenkeun taman-taman sawarga. Amin ya rabbal alamin ila arwahihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil fili amin. Baik, kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wabashirin al-mu'minina
Fun.
Sama
والشمس وضحاها والقمر إذا سناها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bapak nage eleh taeta. Bapak nage malah akang oge eleh dia. Nya matak ilmu man teu diukur ku umur. Pangabisa teu diukur ku umur. Pedah budak leutik ulah dihina ya. Kakarek umurna ge 10 tahun, sakolana ge kakarek kelas 4 ya. Ngan pangabisana seperti kitu. Kajeun kolot cara akang. Ya, kokolot dari kokolot na kokolot begong mah. Nya teh teh ieu mah nyecep euy. Misah ti panitia panitia, misah. Ye nyecep tah. Tuh tingali, tingali nyecep ye nya. Teh didoakeun moga-moga sing jadi ulama. Amin. Teh. Sok ka ditu ka. Sok. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan anak incu urang oge kitu nya. Ya. Ta satuluyna ka dulur-dulur sadayana alhamdulillah pangeresana Bapak Bupati ayeuna parentos Sumping ya. Oge anjeunna disuhunkeun sambutan ya. Kangge urang sadayana sakumaha anu mineng ku akang ditepikeun ka sararea bahwa dua urusan anu gede di alam dunya nu moal bisa dipisahkeun eta mah dua kemaran anu kudu rerentetan we kahiji agama kadua nagara. Agama kudu make nagara, nagara kudu make agama. Agama wungkul teu make nagara kurang kuat. Nagara wungkul teu make agama. Cina oge, komunis oge nagara. Teteh bisi teu apa? Ngan teu make naon? Teu make aga. Mangka di mana nagara teu make agama? Engke rakyatna jadi sato malah leuwih goreng daripada sato. Nauzubillahi min zalik. Nagara jeung agama. Di nagara aya pejabat nu kudu dihormati ya. Dina agama oge sarua boga pejabat anu kudu dihormati. Ngahormat ka pamarentah ya. Nya kitu deui wa man istakhafa bil ulama khasirad din. Jelema di mana nganggap sepele ka pejabat agama khasirad din, mangka pasti bakal rugi. Rugina urusan agamana. Ya, naon sabab
jelema nganggap sepele ka pejabat negara rugi urusan dunyana karena ingat rahasia negara ayana di para pejabat lain di tukang ngarit ya. Naon sabab jelema anu nganggap sepele ka pejabat agama ka para ulama para wali beh dituna para nabi apalagi jungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rugi agamana jelema nganggap sepele kadinya. Naon sabab? Sabab rahasia agama ayana didinya. Jelas? Alhamdulillah. Jadi orang teh agama kudu make naon, negara oge kudu make naon. Agama kaleresan urang Kabupaten Bandung ya. Ayeuna teh serentak bade pilkada. Ya, nyaeta pilihan Bupati Kabupaten Bandung. Sekedap deui duka parantos ayeuna pangtangtos Bapak Bupati bade nguningakeun anjeunna mungkin lengser ka Prabon ya. Ya, mungkin anjeunna bade sasadu, mungkin anjeunna engke bade nganuhunkeun jeung nyuhunkeun anjeunna mungkin nyuhunkeun doa. Tah urang teh panginten moal bisa hiji daerah hiji negara kosong tina urusan pejabat negara. Insyaallah sadayana parantos uninga nu nyalonkeun jadi calon bupati Kabupaten Bandung teh tiluan. Nomor hiji, nomor dua, sareng nomor tilu. Nomor hiji eta teh adalah garwana Bapak Bupati nu ayeuna. Kita nomor dua anu ti ujung berung eta teh keluarga Al-Maksum. Anu nomor katilu nya eta duka ti mana ti Cileuni Bapak naon di sana? Tah eta hiji eta. Tah eta mah kawajiban urang sadayana pek pilih ku sararea pikir-pikir rasa-rasa bisi kaduhung engkena. Da kanyahoan jeung karasa ku sararea asal-asalan bareto asal abdi mah asal itu mah asal ternyata ari geus jadi mah karaos tak kitu. Eta teh adalah lain bae kelemahan nu dipilih. Ulah sok nyalahkeun ka pejabat nu dipilih wungkul kade. Tapi eta teh adalah salah satu kelemahan saha? Anu milih bongan maneh. Bener teu? Oh tak itu weh. Tak ayeuna mang pang mengpeng. Kudu asak-asak ngejo bisi tutung tamagana. Kudu asak satu. Kunaon ayeuna? Jadi lain. Tuloy Thailand baheula teh negara Islam. Kerajaan Cempa negara Islam. Asia Tenggara itu adalah negara-negara Islam. Ya karana kadieuna kan kunaon? Ya jadi lemah kunaon? Karana nu jadi pejabat-pejabatna nu diparilih pilihna teh adalah loba nu lain is. Di mana pejabat geus lain Islam geus. Na'udzubillahi min dzalik. Tidak mustahil negara urang negara Indonesia ge bakal hancur seperti baheula. Na'udzubillahi min numatak pilih ya ti pamingpeun teh hiji anu naon beragama kade nu ngadukung anu rek nanyeurkeun agama. Kedua ya pilih deui ku sararea ya anu pamingpeun teh kan urang mah resep kana muludan. Resep kana muludan teh heueuh kitu. Jelema anu resep kana muludan mencintai nabi. Ya, ingat. Nu mencintai nabi kada meskipun agamana agama Islam, tapi di mana-mana teu aya mencintai nabi itu muludan-muludan adalah bid'ah. Teu aya ti nabina para sahabatna oge jeung sajabana-sajabana andai kata ya
kade, urang kena di akhir. Lain salah. Ngan kena moal nyamung. Ari pemimpin maneh tersepen kana salawat, ari pejabat tersepen kana muludan, ari maraneh resep kana muludan, dek nyamung moal. Lain salah. Ngan moal nyamung. Pilihan. Sok resep kene kana tahlil. Tak itu. Lamun kenu dipilih kurang teh, meskipun agama Islam tapi tersepen kana naon. Salah entuk, teu salah ngan rek nyamung moal. Tah, bisi moal nyamung, kena teh ngutruk maneh. Aing jadi ya boga pemimpin, boga bupati teh ialah aing kalah ka nyarek teh. Kan moal nyamung kan? Dah kitu tah pilih we nu tilu. Nomor hiji eta teh nyaeta garwana Bapak Bupati Bandung. Nu kadua Ibu naon tepati apal. Nu katilu oge Bapak pilih kelir acak corak pek. Akang moal rek jadi tim sukses. Salah satu moal jadi tim sukses. Ya, ngan akang meureun engke boga pamilih sorangan. Dek we maneh nuturkeun kana pamilih akang, empe. Dek we maneh ayeuna dek nafsi-nafsi, ho. Moal naon? Moal bisa maksa. Naon sababna? Sabab akang teu bisa mere duit ka maneh. Malah ieu si calon anu tilu oge da can mere duit ka almurdah kitu. Jelas ente, ya, pokoknya akang buka pamilih sorangan, ya, dan merlukan akang pemimpin, ngan akang mah kriteria na hiji agama, dua nursep kanabi salawat anu muludan anu tahlil, sakitu pemilih akangnya, dah sahasahana, oh rahasia dong. Rahasia dong, ya. Tak kita wek kasarerahnya. Alhamdulillah pengersana Bapak Bupati ayeuna Sumbing. Mangga Bapak Bupati di haturanan. Kadenya kasarerea, kadenya. Da biasa ari tukang dagang masuk yuk. Tim sukses mah, oh da alburdah ge atos dipasihan, oh sumbangan ti calon nomor satu, ti calon nomor dua, ti calon nomor tiga, numawi ajeuna bade ngabangun jeung sagala rupa, ya akang kade ngabejaan, eta mah paranti tukang dagang kitu. Kartin teu, ya nepi ka ayeuna encan. Bisi maraneh boga sangka, oh akang ngabangun teh adalah meureun we da akang mah ngadukung nomor satu, meureun ya akang mah ngadukung nomor sekian teh teu terus terang teu teu kitu nya kasarerea. Mangga mangga. Bade calik bade ngadeg ngadeg. Aduh. Alhamdulillah syaitan rajim. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdillahi fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Haturan guru urang sadayana, Sayyidunal Mukarram, pangersana Bapak Kiai Haji Busri Muslim, pimpinan Pondok Pesantren Al Burdah beserta jajaran,
Haturan anu bade masih anta usiah ka urang sadayana atau anu parantos. Pasana Bapak Habib Ali Abidin, Jainal Abidin. Haturan Bapak insyaallah Bapak Kiai Haji Salimul Afif, Ahmad Salimul Afif. Bapak Habib Nakib, Pak Kiai Horidin. Para pimpinan keluarga besar Al-Burdah anu tiasa di absen jiji ku simpuring, Al-Mukarumun, para alim ulama, ustad-ustadah, santriwan-santriwati, tokoh masyarakat, tokoh agama, ngawakilan Pak Camat, Pak Sekcam, para kades anu hadir, ibu-ibu, bapak-bapak sadayana hadirin hadirat nuku simkirin dipihormat dibanggakan. Alhamdulillah dina siang ieu simkuring tiasa silaturahmi salang keluarga besar Al-Burdah dina raraga Maulid Nabi urang sadayana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tantos mugi salam oge didugian ka keluargana, ka para sahabatna, pemegang serta pendegak obor kebenaran. Dina ieu saat simkuring sejak ngaturkeun nuhun jajakoin hareun kasiron kapala wargi sadayana warga Kabupaten Bandung anu tos bahu membahu ngabantos karena pembangunan di Kabupaten Bandung, ngadorong pembangunan di Kabupaten Bandung baik langsung maupun teu langsung. Alhamdulillah kudorongan para alim ulama, tokoh masyarakat di Kabupaten Bandung dina gerakan kebersamaan sabilulungan sahayeuk saiga sababot sapihanean sareng para wargi masyarakat Bandung, Kabupaten Bandung dinyatakan oleh nasional sebagai kabupaten terbaik 10 besar Indonesia. Dan alhamdulillah pami di antara kabupaten di Jawa Barat, Kabupaten Bandung termasuk kabupaten unggul, selalu juara pertama tingkat Provinsi Jawa Barat di antara kabupaten. Eta teh dorongan ti sadayana, ti palawargi, baik langsung maupun di antawisna ku ayana muludan, ku ayana pangaosan sapertos kieu. Di mana kecerdasan spiritual maupun elmuna rakyat Bandung dipasian weruh ku para ulama, dipasian pengetahuan ilmu sehingga saling menghargai di antar urang sadayana. Pun kitu deui ormas-ormas di Nusanes sok seuri dedetkeun di Kabupaten Bandung, alhamdulillah ayeuna tos mulai ngahiji Muhammadiyah, NU, Persis, SI, eta teh Islam keneh hijikeun. Alhamdulillah simkuring tadi nama simbolnya dibidaahkeun. Margina ieu nu teh ziarah ka Demak cenah teh kunaon jadi dilulugukeun. Tadi terus dipasian penjelasan ku pangersa, yen urang teh aya hubungan kebatinan sareng Demak, kerajaan Islam pertama Indonesia di Jawa, di Pulau Jawa. Di mana Bandung dipasian surat keputusan ti Mataram anu tidituna awalna ti Demak janten dibentuk Kabupaten Bandung. Anu dikintun Bupati Ngawitana Wira Angun-Angun di Dayeuhkolot. Eta teh mawa misi Islam ti balih ditu. Janten sejarah Bandung itu gerakan
pemerintahannya untuk dakwah. Dan pemeninggal sejarah Bandung itu kedah berdakwah di Bandung. Dakwah mulai kekuasaan anak. Dakwah mulai ilmu pengetahuan anak. Alhamdulillah doakan trisadayana ulama umaro ngahiji di Kabupaten Bandung. LSM nage badai apruk-aprukan ge arisineun di Kabupaten Bandung. Dan hingga weruh hingga ilmu pangaweruh para ulama anak. Oke, anu hadir dina saat ieu masian motivasi karena orang punya wawasan kebatinan, wawasan kecerdasan spiritual. Komo diimbangkan sareng kualitas kecerdasan intelektual. Kaituna kecerdasan sosial ekonomi kada dikuasai ku umat Islam. Alhamdulillah doakan di sadayana pamini di kota Bandung aya rumah sakit Bromius, pamini di kota Bandung aya rumah sakit Advent Immanuel. Eta kagungan saha, sanes kagungan rakyat kota Bandung, sanes kagungan rakyat wali kota Bandung. Tapi di Kabupaten Bandung doakan Simkuring nuju ngadamba rumah sakit di Jalan Cincin. Nanti sekelas Bromius, sekelas Advent, malah ulah eleh ku Advent, eta teh kagungan rakyat Bandung, APBD asli. Alhamdulillahirabbil alamin. Asli artos APBD Kabupaten Bandung teu kasampuran nusanesna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gerakan-gerakan anu kusimpul dilakonan, alhamdulillah pami masyarakat Soreang eta doa nanti sadayana jalan tol terbentang. Jalan-jalan kusimpuring di beton, anggaran ke desa kusimpuring digolontorkan, masing-masing desa langkung 3 miliar. Alhamdulillah. Bangun di desa-desa. Engke sarang-sarang ulama na, anggaran kaum majlis ulama, eta alhamdulillah, eta teh doa ti sadayana, ti taat rakyat na, rakyat taat pajak. Eta teh harus dikempalkan, janten dibagikan deh kaum ngabangun. Kanggo kesejahteraan masyarakat. Nah, eta sehingga ya tadi pembangunan demi pembangunan dari sisi pembangunan sumber daya manusia, dari pembangunan bidang kesehatan, dari pendidikan, urang teu kakantun, malah dibentuk IPM. IPM teh indeks pembangunan manusia. Eta teh nyontoh ti Rasul. Mun di bahasa pemerintahan jadi IPM. Nyontoh ti Nabi anu diabadikeun dina doa minum air jam-jam, ngeleut air jam-jam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa sifa'an. Janten pembangunan teh dipenten di berbagai dunia ge tingali kumaha indeks kesehatanana, indeks pendidikanana, indeks daya beli masyarakatna. Eta tilu indikator. Nah, di Kabupaten Bandung alhamdulillah indeks indikator menurut data BPS Survei Nasional dinyatakan IPM Kabupaten Bandung di atas rata-rata Jawa Barat dan di atas rata-rata nasional. Alhamdulillahirrabbilalamin. Atur nuhun ya sekali deui sejak anuhunkeun dina ieu saat tasakur bin nikmah sehingga ya simkuring teh bade berakhir jabatan. Dupina dina mulud Nabi ieu sebagai mulud terakhir abdi ngadeg sebagai bupati. Engke masih mengkuring insya Allah diulam sebagai sandrina Pajengan. Tahun payun sim kuring iring muludan di dia sanes jantan bupati deui abdi sami jantan santri pangersa insya Allah pamili tampi ya guru amin. Urang sadayana setuju amin. Aku itu na sasi dua sim kuring berakhir di 2021 lima tahun jabatan. Tadi prestasi ayah, namun tangtos ayah kakirangan-kakirangan anak. Dina pembangunan mau masih waes kakirangan. Margina dinamis. Margina orang masih negara berkembang, dacan jantan negara maju. Begitu nah, hayu sami-sami semangat. Terutama agama orang, agama Islam kena menguasai berbagai teknologi. Menguasai perekonomian. Menguasai struktur kenegaraan.
tadi umat Islam harus mampu melahirkan jenderal-jenderal. Dari pesantren ini nanti lahir jenderal yang punya akhlakul karimah. Dari pesantren ini harus lahir ekonom, konglomerat yang nanti juga beragama, punya akhlakul karimah, sehingga zakatnya, hartanya dianggo dakwah. Lahir penguasa-penguasa, pemimpin-pemimpin negara yang punya kualitas, yang punya akhlakul karimah, yang punya wawasan Qur'ani, sehingga kebijakan-kebijakannya akan beriringan dengan syar'i, dengan ilmunya ulama. Kebijakannya kedah gitu, supaya negara orang anu tadi disebutkan ku pangersa kembali punya akhlakul karimah, punya nilai tauhid yang kuat. Tadi kami pangersa berdakwah sebagai pimpinan agama, simkuring di pasian tugas bagaimana bupati harus mampu berdakwah dengan kekuasaannya, bagaimana camat harus mampu berdakwah dengan kekuasaannya, bagaimana kades juga harus berdakwah dengan kekuasaannya untuk memfasilitasi gerakan keagamaan, untuk menyejahterakan umat, untuk menyelamatkan umat, sejahtera lahir batin dunia akhirat, terhindar dari aliran-aliran sesat, aliran yang menyesatkan. Itu tugas pemimpin dengan ilmunya ulama. Dipina eta hitoh atanapi makna dari Maulid Nabi, memperingati hari Nabi. Berarti kita memperingati, mengingat bagaimana Nabi cara memimpin negara, bagaimana memimpin kemasyarakatan, bagaimana akhlak Nabi yang harus diterapkan dina kehidupan sadidinten. Peringatan Maulid Nabi teras diagungkan ku urang. Siapa yang mengagungkan kelahiran Nabi nanti akan ada balasannya surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Eta painten anu tiasa kadukian ku simkuring. Sekali hatur nuhun. Eta tadi pembangunan ekonomi, pembangunan bidang pendidikan, kesehatan. Ada pembangunan lain, yaitu pembangunan bidang politik, karena kita sudah sepakat menjadi negara demokrasi. Dalam ketatanegaraan Islam, Islam tidak mengatur secara teknis urusan dunia, urusan kalian, kata Nabi. Kalian lebih tahu, sehingga Islam membebaskan sistem kenegaraan. Nah, Kabupaten Bandung, Indonesia menganut negara demokrasi, bukan negara kerajaan. Pemimpinnya harus dipilih oleh masyarakat. Tadi pilih clear, acak corak. Nah, mugi dibantos pembangunan bidang politik. Karena pembangunan bidang politik atau pilkada yang akan datang 9 Desember hari Rabu tahun 2020 ya, pemilu kada bersyarat disinyalir oleh para ahli partisipasi politiknya bade berkurang, sangat berkurang partisipasi politiknya. Begitunya nyunggun dibantos, disosialisasikan ke masyarakat, ka batur sakasur, ka batur salembur, sasumur, sadapur, salembur, supaya dina waktosna menggunakan hak pilihna. Tadi ayat 3 pasang, anu kahiji pasangan teh tagline teh nu pasti sabilulungan, tagline teh nate jargona. Anu nomor kedua tagline teh dahsyat, anu nomor katilu tagline nya teh bedas. Saha eta bedas dahsyat nu pasti teh saha? Nah, anu nomor hiji nu pasti, nu nate NU, NU nu sanes Nahdlatul Ulama, sanes Nahdiyin, tapi kurnia nia Agustina. Hajah Nia Kurnia Agustina, Nia. U'na tenaun Usman, sana sahabat Nabi, tapi Usman Sayogi. Saha Nia teh? Nia teh orang Ciparai. Nah, tilas Kabogoh Simkuring. Aktifnya di mana? 14 organisasi di Kabupaten Bandung. Tikawit PKK, Bunda PAUD, Bunda Literasi, Dekranasda,
sareng porikan sareng nusanesna 14 wakilna saha Usman Sayogi. Usman Sayogi orang mana? Usman Sayogi mati soreang, urang soreang asli. Aktifnya di mana? Anjeuna 31 tahun mengabdi menjadi pegawai pemerintahan, pegawai negeri, sipil. Latar belakangnya akademi pemerintahan, APDN. Karirnya tinggawit Sekdes, dugi ka ayeuna nyepeng eselon 2. Sekdes, Sekcam, Camat, Kabag Ekonomi, OPP, Bapenda, Badan Pendapatan Asli Daerah, Keuangan Daerah. Tak anu nomor 2, namina calona teh Ibu Hajah Yena. Latar belakangnya apoteker, aktif di ekonomi Al-Maksum. Jantan salah sebias manajemen ekonomi Al-Maksum di mana di Cicalengka. Karena anjeuna keluarga Al-Maksum. Wakilna saha Atep, Pak Atep. Pak Atep teh saha pemain sepak bola, mantan pemain Persib, Persib. Pami Ibu Yena orang Rancaekek, Atep mah orang Cianjur. Nomor 3 namina kecalon bupatina namina Dadang Supriyatna. Punten bentenkeun sanes Dadang Nasir. Ya Dadang itu Dadang Supriyatna orang mana? Orang Sapan. Tegaluar. Bojongsoang. Anjeuna politikus latar belakangna. Kapunggu aktif di Golkar, ayeuna ngalih ka PKB. Calon bupati, calon wakil bupatina Sahrul Gunawan. Sahrul Gunawan teh bintang sinetron, ahli sinetron, ahli acting. Pemain Jin and Jun. Orang mana? Orang Bogor. Ieu bintang sinetron. Pami tadi calon bupati Nungawitan mah Ibu Nia aktif 14 organisasi. Nomor 2 mah Ibu Yena sebagai aktivis Al-Maksum, ia sebagai politikus. Pamisal perang bintang, ia mah bintang sinetron, ia bintang sepak bola, tak ia mah bintang pemerintahan. Mangga pilih kelir acak corak, badai milih bintang pemerintahan, kamu pemerintahan, badai kamu main bola, mangga eta nomor 2. Badai kamu main sinetron, acting. Kantun pilih keliar acak sorak. Simkuring tetiasa kampanye di palih dia mah. Sebagai bupati. Ya mah mengenalkan, tilu-tiluna dikenalkan. Kantun logika pemimpin, logika pemilih. Kecerdasan pemilih mangga badai dipilih nu mana. Pilih keliar acak sorak. Sur pengesah tadi ceng asak-asak ngejo. Jeng asak-asak ngejo bisi tutung tamagana. Jeng asak-asak ngejo bisi kaduhung jagana. Mangga dina waktosna 8 Desember wartosan wargi-wargi urang supados menggunakan hak pilihna supados partisipasi pembunuhan bidang politik meningkat dina kondisi pandemi. Mudah-mudahan si corona ieu cepat berlalu karena corona mah ngaruksa ka mana-mana. Ieu teh mungkin aya memang virus disebar secara biologi, nah ieu teh perang biologi di dunia teh. Politikna teh kitu. Atawanyaan kena kitu, tapi di Wuhan umat Islam teu kena ku corona, luar biasa. Wuhan di Cina. Tapi eta kuhun teh kota-kota muslim di Cina. Muncul ngawitan virus teh tidinya menyebar ke seluruh dunia teh. Tapi umat muslim di Wuhan teu aya nu kenging hiji-hiji acan ku corona. Takbir, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim. Kunaon orang muslim di Wuhan teu kenging ku corona. Hiji karena tuangnana dijaga halalan toiban.
halalan toiban tuanganana hiji. Iya penelitian ya penten. Ujian sumbing Habib. Habib. Nuka dua, wuduna leres. Yes, kabar ti paling ditu teh saurang teh penelitian wuduna leres. Kan punten mencegah corona teh saur pemerintah ayana cuci tangan pakai sabun. Umat Islam atau nggak cuci tangan cuci banget. Ya, tangan dicuci pakai sabun 5 kali sadinten minimal. Komo urang mah kada ngajaga wudu, sim kuring mah dianjurkeun ku guru sim kuring jaga wudu. Ulah batal wudu, bisi anu nyihir ke bupati. Oh, luar biasa itu tantangan kebatinan oge okay, teteh punten. Mangun abdi punten kalersan di bentengan ku para ulama ku doa-doa amin. Amin. Melangkahi dulu mayatku. Wuduna leres urang ditu mah, punten. Mudah-mudahan urang ge anu leres jeung leres wudu. Pami cuci tangan, jelas pami wudu mah cuci tangan. Teras swab. Non swab deh. Pangangbung, oh pami anu dicek corona pasti di swab. Dikorek-korek pangung dibikin kecir amba nyeri adi. Nah urang ge wudu seuseup cai. Tak eta sok hilap. Set dugeun ka dieu. Sebrengkeun tah corona teh ngaracleng. Korongna. Korongna ngaracleng. Tak eta pin kabaran sanesna, margina ayeuna luar biasa pemerintah menghabiskan uang anggaran untuk menangani corona. Di antawisna umat Islam di Wuhan eta saurti jurusna teh 5 kali cuci tangan, selalu swab 5 kali sadinten. Eta penten kabar gembirana kitu. Hayu urang sasarangan oge urang cing leres dina pikih bab wudu. Rupina eta nu kapiatur. Hatur nuhun doa ti sadayana. Mudah-mudahan sim kuring sing husnul khotimah. Amin. Margina sukses seseorang teh sanes diukur ku bintang natak-takna jenderal, sanes ku jabatanana bupatina, sanes ku gubernur presidena. Orang sukses itu adalah orang yang husnul khotimah. Amin, amin. Yang ketika meninggalkan dunia mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itulah orang sukses. Lembur orang di ditun aslina. Hatur nuhun, hapunten nu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka pangresana Bapak Bupati, Bapak urang sadayana Kabupaten Bandung. Anjeunna parantos mengabdi 2 periode. Ya, moga-moga pengabdianana ya ditampi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Janten catatan amal soleh. Jelema ibadah lain kudu dipangimaran kabeh sararea teu. Tapi jelema ibadah adalah sesuai eujeung kegiatanana masing-masing. Ibadahna ajengan dipangimaran jeung dina panggung kitu. Ai ibadahna tukang dagang mah di pasar. Ari ibadahna tukang tani mah di sawah, gitu kan? Ari ibadahna pejabat mah di mana? Di kantor. Kabeh di mana niatna naon? Ibadah itu bakal jadi catatan amal soleh. Amin. Nu tadi aya kekurangan, aya kakiranganana, oh manusiawi. Ya, mun teh mah aya kekurangan, ya dina salami menjabat 2 periode, ya wajar. Da jelema mah hiji moal sampurna jeung mesin ganti-ganti deui ge pamimpin ya. Anger we aya dek ngagugu karena kerakusan hawa nafsu mah nepi ka iraha oge moal daekeun subuh kitu we.
Ya, mataku ayana gitu. Andai kata kalepatan kalubutanana, insya Allah rakyat Kabupaten Bandung bakal ngahapunten ka anjeunna. Ngahapunten. Oge sawang sulna Bapak Bupati hapunten ya kabedegongan ya rakyat Kabupaten Bandung. Kabong-kabong ngosok aya nu ngutruk. Rakyat teh kumaha ngutruk teh? Oh, engkau mah jadi bupati, oh, engkau mah jadi pejabat, oh, engkau mah geuningan caritana, ai jalan mah anger we jeung sajabana-sajabana. Teh eta teh sok ngalaluk truk, nu ngalaluk truk kitu teh bener henteu. Cing akang dek nanyakeun bener henteu. Heeh, rumah saya salah. Heeh, anu sok ngutruk. Ya, taeta muga-muga Bapak Bupati ngapunten teh. Malumnya da meureunan burung palung bodo gelo. Rakyat nu sok ngutruk oge da puguh rakyat anjeunna keneh. Tah kitu we nya. Dah, insyaallah anjeunna. Nah, nu tadi mangga pilih clear acak sora. Silakan mana wae, silakan. Malah akang makeur akang sorangan, lamun seug ayeuna eueuh aturan, lah daripada hantem gonta-ganti di kalakang ngahambur-hambur naon. Ngahambur-hambur duit mending duit mah bikeunan ka urangnya, kitu. Kandalah di kumaha atuh da, geus kitu kuduna. Geus kitu kuduna. Yah, dulur-dulur sadayana, ayeuna alhamdulillah pangersana Habib parantos sumbing mangka langsung banyak pangersa Habib ya kangge maparinan tausiah ka urang oge anu mana ye anu jadi bentang-bentang di langit anu nyaangan ieu jeung ngahiasi alam dunia ieu adalah dua golongan. Hiji golongan anu nyambungna ka jungjunan urang Kangjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyambungna melalui ilmu pengetahuan. Ya, nyawe jungjunan nurunkeun para sahabat tidak ada hubungan dari darah dan pancakaki. Sahabat lajeng ka para tabi'in, lajeng ka para wali, ka para ulama, para syuhada, para solihin, dugi we ka urang. Kitu nu nyambungna ka jungjunan teh adalah melalui keilmuan sareng keguruan. Kadua nu nyaangan ya alam dunya teh aya nu melalui darah daging jungjunan. Ya, darah daging jungjunan. Sahanya tanah adalah pala putra putu namantena. Ya, di mana orang cinta ka akina kade ulah sok ngewa ka incuna maneh. Karti geusana ya. Jungjunan ngadawukeun kullu sababin wa nasabin yaumul qiyamah yan qati. Sakurnu aya hubungan jeung saha wae, apakah hubungan melalui ilmu, apakah hubungan melalui nasab pancakaki, dina poe kiamah kabeh bakal putus. Teu aya indung, teu aya bapa, teu aya dulur, teu aya guru, teu aya sahaya. Wala ansaba yauma idzin. Ya, illa sababi wa nasabi. Kecuali nu bakal nyambung, nu maldekeun putus adalah dua. Hiji anu nyambungna ka jungjunan melalui keilmuan keimanan. Kadua anu nyambungna ka jungjunan melalui kedarahan keketurunan. Nah itulah para habib-habib dan tidak bisa dipungkiri. Anu nyebarkeun agama Islam ka Indonesia itu adalah 90% para keturunan jungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu dugi ka urang-urang apal salat, apal wudu, apal adus, apal salah, apal bener melalui aranjeunanna. Matak jungjunan ngadawuhkeun taraktu fikum as-saqalain. Kami geus ninggalkeun ya di antara di aranjeun kabeh tong hariwang tong salempang pedah kami geuwe tong hariwang. Kami geus ninggalkeun dua warisan anu luar biasa.
Ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada. Mun aranjeun kabeh nyekel pageuh kana dua, moal sesat nepi ka mana ge moal sesat dijamin. Hiji kitabullah Al-Qur'anul Karim. Dua wa itrati keturunan-keturunan kami. Alhamdulillah. Dina saat ayeuna sumping pangeresana tuh Habib teu aya bahasa gelar kiai kade. Habib mah kadenya ya. Ari kiai, ustad itu ulama eta mah masih kene aya naon teh? Aya relatif. Aya naek jeung aya naon? Aya turun eta mah. Ari Habib mah ye. Aya Habib mah eueuh turun. Anger we, matak teu aya bahasa Kiai Habib dong. Kade kasarareanya mungkin orang ngadengi da jelema bloon atuh jelema teu nyaho atuh biarkeun teu cenah Habib Rizik eta Habib Habib nanahaon naudzubillah min alik padahal cenah ari Habib teh tukang obat murukan tabib da aya sate tukang obat manaon sakali deui tukang obat manaon tabib lain Habib kade maneh pahili. Habib lain naon? Lain Habib. Ya. Habib adalah darah daging junjungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangga diaturanan nyuhunkeun leuleuberan barokah karomat. Ya oge. Okay. Insyaallah engke saatos pangersa Habib ya nyaeta urang pembacaan Maulid oge okay. Pembacaan marhaba oge pembacaan doa mulud ngadoakeun keur dulur-dulur urang anu nuju teu darah ramang muga Gusti Allah enggal maparinan kasehatan ngadoakeun dulur-dulur urang anu dina saat ayeuna keur kenging kasusah ka nyeri ka perih kasulitan muga sing enggal dihilangkeun ku Gusti Allah ngadoakeun keur lemur urang nagara urang sing dijadikeun ku Gusti Allah negara anu subur makmur gemah ripah loh jinawi amin ngadoakeun para pejabat negara tinu paling luhur dugi kan paling caket muga dipaparinan taufik hidayah petunjuk pertolongan ti Gusti Allah tiasa ngeuyeuk dayeuh ngolah negara nyana ka urang sadaya anu janten rakyatna kana jalan kasaean anu otomatis namana jalan kasaean adalah jalan mengikuti kana jejak langkah sareng ajaranana junjungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bade linggih mau sambil duduk atau sambil berdiri. Oh, silakan. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala abdihi al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man bihadi an-nabi iqtafa. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع وقلب لا يخشع ودعاء لا يستجاب لها نعمات الله سبحانه وتعالى yang saya kira adalah besar sekali bagi kita keberadaan ayahanda kita Kiai Haji Abu Siri, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan beliau senantiasa tempat kita kembali, tempat kita mengadu, tempat kita mengambil ilmu, tempat kita mengambil manfaat, karena sesungguhnya apa yang kita lihat sudah terbukti beliau adalah seorang murabbi yang mendidik kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan usia beliau penuh dengan keberkahan sehingga kita mampu mendapatkan manfaat dari keberadaan beliau. Amin ya rabbal alamin.
Allah jadikan ya penerus beliau, anak-anak beliau satu jalan dengan jalan beliau. Amin. Karena beliau berjalan sesuai dengan jalan ayahanda beliau. Ayahanda beliau terus menerus sampai kepada guru-guru beliau, sampai kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang bisa merangkul orang yang miskin, orang yang kaya, seorang guru atau seorang murid, orang biasa atau dari pihak pemerintahan. Beliau adalah ayah kepada setiap orang. Makanya saya memanggil beliau Abul Kul, ayah kepada setiap orang yang ada. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala jadikan ucapan ini bukan hanya sekedar ucapan, akan tapi sesuatu yang memang keluar dari hati. Amin ya Rabbal Alamin. Ikhwani, akhwati yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kita berkumpul memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ungkapan rasa kasih sayang kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena setiap makhluk mereka mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam karena mereka kenal kepada Rasul. Mereka tahu hakikat siapa itu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makanya ada kata-kata tak kenal maka tak sayang. Sebagian orang tidak kenal kepada Rasul sehingga mereka mampu untuk berkata sesuatu yang tidak pantas untuk Rasul. Alasannya kenapa? Karena mereka tidak kenal. Oleh karena itu kita berusaha untuk memperkenalkan Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai cara. Di antaranya program-program maulid seperti ini, program-program penyebaran sejarah Rasul sallallahu alaihi wasallam atau As-Sirah An-Nabawiyah. Ini adalah usaha kita untuk memperkenalkan Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada dunia. Jadi kalau ada orang yang menghinakan Rasul, maklum karena mereka memang tidak kenal sama Rasul. Andai saja kita para penceramah lebih bersemangat untuk mengenalkan Rasul kepada masyarakat, tentu mereka akan kenal siapa itu Rasul. Kalau kita mah enggak, duduk sama orang yang beda organisasi aja malas, duduk sama orang yang beda komunitas saja enggak pernah, apalagi kepada orang yang tidak kenal kepada agama. Mana mungkin mereka kenal Rasul sallallahu alaihi wasallam kalau kita tidak kenalkan kepada mereka? Atau mereka kenal kepada Rasul dengan media yang salah. Hasilnya apa? Hasilnya kacau. Oleh karena itu kita berusaha untuk memperkenalkan Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan ini diantaranya dakwah para ulama terdahulu. Mereka menjadikan satu program yang sesuai syariat dijadikan adat. Sehingga apa? Orang-orang datang mau mengatakan, wah ini perayaan maulid seperti ini bid'ah, atau sesuatu yang baru, atau sesuatu yang tidak ada dari sananya. Enggak mempan. Kenapa? Karena sudah menjadi adat. Ini adalah metode dakwah ulama-ulama kita terdahulu. Maka kita bersyukur dengan keberadaan mereka.